aya udud ku ududna heuh kopina di pamajikan teh kumaha cenah nya. Jeung sagala beak we gancang beak duit teh ke pamajikan teh aing heran. Dibere kamar ieu 2 juta geus beak. Saminggu ge aing heran teu ngarti tah. Tah kumaha balanya nah teu euceun kitu teh. Aing mah sugan dibikeunan duit teh. Aduh, aing ka mana si Akang itu nya? Kang? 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 Ya? Naon ieu teh? Eta? Naon ieu kertas? Baca tuh. Naon ieu teh? Tahu hiji, toge hiji, rokok sabungkus, muncang. Naon ieu teh maksudna? Pan eta panganyukeun, kayaknya kahanap sakedeung. Nganyuk ah era teuing aing mah kudu nganyuk sia teh. Make nyebut era Eh, kumaha we tuh? Aku akang paribasa cek akang ning nganyuk heula we, enak akang nu nganyuk. Pan urang mah nu bagian mayarna aing maneh kumaha nya. Nya eta ku geus gede na era teh nganyuk Nah, nganyuk engke we. 2 poe ge dibayar kitu cik cik ini teh. 2 poe kumaha? Eh, urang ge butuh Pan kamari ge geus ngomong. Kopi we sekalian atuh tuliskeun kopi. Ah, embung ah. Lah tuliskeun Lain pan kopi. kamari ge geuninganan cek akang saminggu di pan geus liwat saminggu. 2 poe deui bejakeun kitu ka tukang warungna. Tak embung. Ah, sia mah. Wah, gitu dibayar isukan mah. Tenang gitu. Cik, kira ini cik. Ah ini Kitu nya eta licik. Ah, lain licik, pan urang nu bagian mayarna ieu. Oh, jadi pamajikan mah kudu nurut ke salaki. Jeung saha deui atuh aing teh nurut ke salaki mah. Kitu we pagawean teh. Ngan nganyuk jeung nganyuk we hirup teh kos batur. Batur mah meuli naon. Bisa teh diberean da. Ah, balik deui kitu bebeja mah geus. Kitu we heueuh balik. Deui ah era we beja mah geus nepi kitu. Jadi anu mah ieu udud jeung ngopi teh lah. Geus nganyuk pamajikan. Eh, lila di ka warung teh aing hayang teu kuat hayang udud. Kang, Ya, aya wa udud teh kopi. Teu diberean cek yang oge pan teh kamari. Ya, aku sia teh teu diberean. Lain pan kamari ge cek abi ge saminggu deui enak geus liwat saminggu. Aduh, piraku ieu teh. Daek ono mah akang ka itu jeung ka warung Pan dia sorangan. ge geus nyaho teu diberean. Ya embung atuh komo geus teu diberean mah. Komo kitu mah. Kayak berenang ngarokona ge 2 poe deui. Ah, sia mah teu eucreug. Lain teu eucreug eta diberean kudu kumaha tuh. Ka warung nu sejen atuh nganyukna bisa meureunna. Ah, embung ngacak mah. Itu teu kabayar ieu teu kabayar di ditu gede di dieu gede engke na. Anu baner ieu teh. Nuju atuh ku akang garajung. Ah, piraku aing mah. Yeh, engke piraku. Ah, coba di kan penasaran aing mah. Inget Bodoh teuing atuh ku sorangan hade oge ah. Itu merean aing mah. Lah itu merean teh nganyuk-nganyuk wae. Cek, punten. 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 Cek. Cek, punten. Aya naon Kang? Iya, Cek, abdi bade ieu. Cer naon Kang? Ieu. Naon geuning ieu mah kertas. Naon ieu mah kertas Kang? Eta tulisanna eta nih tahu rokok gitu, Cek. Ah teu tiasa, teu tiasa. Ayeuna mah akang tos seueur teuing hutangna teu tiasa ah. Teu Pira? tiasa ah, teu tiasa. Yung uih deui canak, canak we uih ka itu. Pira Teu kieu, tiasa. Cek? Pan abdi teh sok ngabon teh ka dieu da abdi teh. Ah, tos seueur teuing. Tos seueur teuing. Moal masihan teh. Moal, moal ka itu we ka warung sajian he gae ka itu. Ampun aing mah. Kang warung teh moal laku kitu mah. Do moal laku dianyukan mah yang penting mah dibeli. Yakin euy eueuh kaiyaan pisan eta mah. Mana si akang teh lila teuing cenah. Nah, kumaha Kang? Teu merean euy heueuh. Nya cek aing ge naon. Teu merean, teu merean, matak usaha coba gerak. Nah, sia mah jadi nyiksa aing ieu teh. Aing ge matak ge naon. Rasanya mah ku sorangan. Ugo ge teu diberean, aing oge teh kamari oge da. Pan jangjina Kang saminggu, geus leuwih ti saminggu. Teu percaya we kana omongan pamajikan. Usaha atuh coba kos batur. Jebak jebi, jebak jebi teu mikir mah. Aing ge naon teu diberean, pan kamari oge karasa nya puas aing sekalian saminggu sugan teu manggih rokok cocok. Aing ge jadi teu masak lempung mah. Huh. Dah.